Nganaon motivasi Nabi nepi ka daek ngawuruk nyin pasantren daek maksakeun tahajud inget ka indung bapa urang mah. Sok rasakeun ku para pemuda, ku para pamudi di dieu. Na teu sadar bagaimana orang tua baheula loba kaalpaan bab agama gara-gara ngurus urang ka alam dunia. Sampai maaf nu jadi indung nu jadi bapa teu tulus tahajud gara-gara kudu geyong ngaming urang nalika keur orok pilih genti. Lapur bab tahajud bab akhirat na gara-gara ngurus urang tengah peuting nyaring. Leres teu? Inung geus saged rek ngingkik ngaji para pemuda. Urang keur dipangku keur orok ngompolan kana raksukanana nepi ka balik deui inung ka imah ganti setelan dituluykeun ngasuh kanu jadi anak demi anak ceurik nepi ka lapur bab ngaji pahalana. Bahkan di bulan Ramadan nepi ka anu jadi indung luas teu puasa peda ceuk pikih menang anu keur hamil teu meunang teu puasa najan wajib qada demi anak dikasihkeun parentah Allah aing mau panjang umur di kodoan ayeuna mah anak hayang katulungan ngabelaan indung teu puasa demi anak hiji waktu katoler-toler malum seiring waktu berjalan gara-gara jadi anak indung mamawa kodo balik ke akhirat naudzubillah sok tapakuran ku aranjeun. Mata lamun orang tua budakna barategong termasuk para pemuda-pamudi di dia nepi ka teu bisa ibadah pekta demi Allah anjeun geus nyilakakeun orang tua 2 kali. Hiji baheula indung bapa hancur bab ibadah gara-gara ngurus anjeun ti leutik ayeuna anjeun ka doraka mere fitnah ka orang tua kelak di akhirat 2 kali. Khusus kami para pemuda-pamudi jalanan cukup sulit orang memaknai hijrah tanpa dibarengan kesucian hati sambil orang ngalap berkat tina dawuhan Rasul dume dawuh Rasul aya 2 kalimat nu sangat-sangat ringan diucapkeun dina lisan tapi begitu berat dina timbangan amal bahkan dicintai ku Allah nu Rahman pupusna 2 kalimat tasbih kalimatani khafifatani ala lisan Taqilatani fi mizan habibatani ila rahman bil barakah tasbih jami'an sasarangan sadayana subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah subhanallahil azim subhanallah subhanallah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah doana di akhir sekaligus ke urang moaskeun istighfar baroya syukur-syukur ke urang sasarangan muhasabah mudah-mudahan isi langkung manfaat kangge sadayana. Hesti mae duduk dong jangan jalan-jalan. Ulah masuk akrawe belah. Alian doh cicing sih. Alhamdulillah. Secara syiar patut kita tadus bin ni'mah dina raraga penyambutan tahun baru Islam atanapi nu katelah Muharraman kaetang gebiar tapi tentu orang gaduh PR anu kalintang agung marogi sanes sungguh sebatas peringatan Muharraman tapi biasana memaknai hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi karena adanya bulan Muharram merupakan awal daripada hijrahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi di Mekah ka Yathrib atanapi satu lembah penuh dengan pepohonan kurma anu ayeuna disebut Madinatul Munawwarah. Kenapa dikatakan pada saat itu Rasul meski hijrah? Satu,
merupakan perintah Allah tentunya, karena setiap nabi, setiap rasul tak mungkin kemudian punya jalan sendiri tanpa ada perintah Allah dalam risalahnya secara syariat situasional, sebab situasi pada saat itu mencekam, bahkan Rasul ada dalam ancaman pembunuhan. Maka mau tidak mau Rasul hijrah. Inilah yang dikatakan hijrah zahir, tarkul watanil ladzi bainal kufar wal intiqalu ila daril Islam, pindah natina satu tempat anu pinuku munkarat, pindah ke tempat anu kaetang kondusif kami mempertahankan nilai-nilai agama. Tentu situasi beda sinarang zaman kiwari, sabab katawi di Cibangun ge ayeuna lain usum peperangan, situasi orang tidak tertekan sehingga makna hijrah sudah beralih fungsi, tapi hijrah secara batin. Dan inilah yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Rasul sampaikan, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, orang yang berhijrah pada hakikatnya orang yang menghindari daripada setiap larangan Allah. Dan inilah yang paling sulit ketimbang hijrah zahir. Rasul menyindiran kepada sahabat pada saat itu pulang dari salah satu peperangan. Di saat sahabat sudah merasakan susah payah, bahkan tak sedikit sahabat yang terbunuh kemudian meninggal di peperangan. Apa kata Rasul? Narji'u min jihadil asghar ila jihadil akbar. Sesungguhnya kita pulang daripada perang kecil menuju perang besar. Sahabat tercengang, ya Rasul, kami sudah bersimbah darah, kami susah payah, bagaimana mungkin baginda mengatakan perang kecil? Rasul tetap mengatakan perang kecil. Sahabat pun bertanya, atuh ya Rasul, rek nu kumaha perang gede? Tadi we abdi geus ngarasakeun repot. Dawuh Rasul, al mujahadatun nafsi min jihadil akbar. Sebagian coretan mujahadatun nafsi min jihadil akbar, kemudian bahwasanya perang melawan hawa nafsu adalah perang besar di hadapan Allah. Makanya orang dia Muhammad tak bisa hijrah memperbaiki diri kecuali mampu memerangi hawa nafsu. Tah bisi hayang apal Indonesia nu terjadi ayeuna secara kenegaraan memang sudah merdeka, bahkan deklarasi di tahun 45, tapi secara kepribadian bangsa Indonesia lain wungkul aya, tapi loba kene nu kajajah ku hawa nafsu. Makana korupsi teu eureun-eureun, maksiat di mana-mana, kriminalitas makin meningkat sabab kajajah ku hawa nafsu. Nah ogo ngomong ke Indonesia mah jauh teuing ya we orang Cibangun, pangnah hese ibadat teh heueuh nyata kajajah ku hawa nafsu. Makana Rasul wanti-wanti dari jauh-jauh hari, al-jannatu hufatul makari wan naru hufatul syahwat. Pangna urang kudu mujahadah melangan hawa nafsu teh eta nyeta jalan ka surga teh sange koream teh purun lungse cara rape bari halarese, beda jeung jalan kana neraka sodot semangat beakar sabab provokasina setan. Baik rasakeun ku orang dia boro-boro dibandingkeun jeung jalan neraka, jalan surga mah jeung pangarasakeun jauh melu. Dibawa ke pengajian komo mingonan mah mun mingonan bisa kieu sukses muharamah. Karena mingonan mah kitu careng can datang mah nunggu siga kana hajatan. Ngares boro-boro nu gering jeung kita katara ka kuping gering daek ngajinya ku cager ge sok rada alasan ka mana eteh kamari ngaji apanan teu raraos leumpangan bisa kene ngaji mah teu raraos da dibawa ka pangajian mah boro-boro nu gering nu cager ge siga nu gering lakuna teh kalau gesek teh beuna cicing diuk bisa berapa kali ganti posisi lungse teu atul di gararo cangkel di parencetan jam dilieukan kesel cing ai keur lalajo TV keur ngagugu pangaresep sok aya LGSK kesal gitu. Kamu udah keur lalajo Persib suka lila main bola ai. Aya nu kitu. Yo. Keur betah-betah lajo sinetron, keur betah-betah lajo bola pes parum lampu aliran. Seueuh kana hate. Hawa nafsuna kapegung. Bingung mupus ke yang ieu kasaha ngalampiaskeun emosi eta PLN jasa jauh-jauh.
dicacal koplok jeung pareum sagala siatepan aing mayar saban bulan lagu ramena kalah pareum neuteuli biakar. Nah di pas ngaji malam Jumat asup ke masjid pas pareum lampu alhamdulillah libur adalah itu gitu. Terus bukti orang kudu mujahadah kudu merangan hawa nafsu. Ayeuna keur usum ibu-ibu senam di sisi jalan. Aya dia. Ngilu bunga. Maksud ngilu bunga teh ajengan sugan we atuh mere pengaruh kana ibadah beuki tangi ieu bisa. Tapi da beda jalan ka surga mah jeung pangaresep aerobik kuat 2 jam duha malungse. Terus teh malah di Masjid Agung aya ibu-ibu maklum ibu-ibu sosialita nu suka daru Bapak Mones nanyakeun ajengan hari ibu-ibu cenah hukum na ngejim kumaha. Ngejim aja ngejim haho teh jaya we teu gaul lagi mah ngejim teh fitness. Aya kitu naon-naon terus kitu sagala apa nana jengan ngarasehat awak ngabentuk suami nyaman menatapnya kalau pengen tuh cetek niatan ibadah we tapi cetek ulah pacorok jeung lalaki cetek sehat can karuan kalah doraka katempo orat malah dosa sok nyen komunitas susu nyatu ari kitu mah eta napakuran ena di kota-kota Tasik ena keur usum boro-boro pangkat lalaki awewe na geus mulai ningkat polahna ena teh ngejim pangkatan beban coba mayar, coba capek, coba hekok tapi itu komplain pangkatan barbel aja kilo kita beri ngoprot esek telang di guruhannya jeung mayar dia tadi kersa itu kurang berat 4 kilo berat ngabentuk awakna guru lagi 5 kilo sama beban beri coba kayak maksakeun ganti teh ku tasbih ngaplek ya saking berat tapi kan murad tas mana kata kasuku jalan ke surga horeamnya berat mana tasbih jeung barbel ya berat barbel kemana wae ngobrol teh kan karasana berat naon waas pendiri dan pakai barbel begitu ya maka perlu mujahadah perlu merangan hawa nafsu insya nah cacat orang tua setan takkan pernah pensiun terus ngegoda di sisi gigir atuh komo para pemuda nu masih labil bagaimana mungkin bisa hijrah tanpa aya kekuatan agama makanya makna hijrah untuk para pemuda bukan sebatas meningkatkan kualitas ibadah tapi kudu berakhlak di hadapan Allah insya iya khusus ya ke pemuda ya mah pas soulmate orang masih soulmate yang diri pemuda tuh kurang baheula almarhum pun bapak mapat anda dan malum lain ajengan baheula pun bapak baheula teh kieu yang teh sakola sing bener ngaji ilmu sing dinas najan teu masangkeun keluar kota ge da teu kabiayaan masangkeun keluar kota tuh pun bapak mah kitu ngan titip we bapak mah cenah bapak mah bae budak teh jadi naon oge asal meunang ngaji teh cenah dipake da jelema mah moal diameu moal manfaat dagingna iwati akhlak jeung budi pekerti eta bahasa sakitu lain hadis di pikiran urang nepi ka ayeuna heueuh kolot bener ngobrol teh sok abdi ngabijang ka para pemuda-pemudi di dieu rek naon harga diri aranjeun di alam dunia di hadapan makhluk keur melebihi di hadapan Allah lamun lain akhlak ahsanul khalqi ahsanuhum khuluqan doma tara ngaji tara mingonan teu sakola teu boga akhlak pan geus puguh harga dina tina dagingna dijual payu bisa teh ngeunah leres teu sampai ka maaf manfaat mama tanukna dipake hiasan dinding kulitna dipake bedung tuluy tan dipake tayuna dipake naon berak sok tayu orang Cibangun pakai berak isdat saya pangkalan gempar pae terus tuh aduh sok gerata pakuran kurang rek naon dagelan di harga ya para pemuda binaros ya mun pareng waktuna boga pamajikan hoyong nu bager hoyong nu boreng patut akhlakna aja urang teu pati alus akhlak cing sok neng mun pareng boga salak ke hoyong anu soleh hoyong anu doraka
Mari pun tentu solehah manehna mah. Tapi aya keinginan mah insya uti berharga akhlak teh. Tuh. Wale teu ibadah tara sakola teu ngaji apanan harga dirina tina dahdirna. Sampai ka Cina gaduh bangunan 2 tingkat dieuntrepan ku walet najan teu assalamualaikum acan ngelehan pindah imah. Naon sababna jadi omset seolah jadi ATM keur mainna. Omsetna bisa nyampe miliaran. Dahdirna miliaran. Cok dahdir maneh jual. Diidarkan ke dibere ka lembur moal narima. Nyatatna sadar. Ayeuna detik aing sadar. Moal anu ngamul moal anu ngahargaan kecuali diri sorangan ngahargaan ka diri sorangan ku jalan boga akhlak anu sae. Insya laras gitu. Malah bititipnya ka para pemuda khususna. Ngaran-ngaran jelema teu make akhlak jangankan semasa di dunia. Begitu meninggal pun jatuh harga dirina balhum ada lebih hina lebih sesat ketimbang binatang. Burung palung bodoh gelo maaf nalika orai pae masih kene aya nu ngarah kulitna dibedel disamak dipake bubur dipake bahan kantong sanes tanten berharga kene. Jelema sok mun pae rek manfaat kulitna. Sugan lagu anu maot masuk suman kurban di dadagoan kumakuar kulit. Ya namanya kede sadar hantun kede ada pengen. Wedi camal kulit gua meureun mah aya atuh. Leres teh. Nepi ka dulur urang di terminal. Keun bae preman kita dulur urang kene pan beureunya teh. Eta masih loba pamuda para preman anu make kongkorong gagantelna huntu binatang. Bayangkan, bangkena manfaat walaupun itu boleh jadi duplikat belum tentu asli, tapi punya kebanggaan huntu macan, huntu banteng. Nah, gue kebanggaan. Umur-umuran orang can mangi para pemuda nepi ka make kongkorong gagantena huntu mayit. Ajeun teh yang mayit ajenganna ini sugan wawas pangarsa almarhum mama anu moal. Nah, ajengan ge teu manfaat geus maot maliwati ilmu nyun teu pangubihi ilmu dialap manfaatna insya sadar ya orang teh mau tidak mau kudu berakhlak. Maka Nabi bagja ngiring bingah aya komunitas para pemuda anu masih ikut andil memikirkan agama. Tasikmalaya boleh jadi rentang peradaban. Naon sababna? Sabab mulai rame ku para pendatang hilang penduduk aslina. Awi pariwae kasebut Tegal Kiai lain singa boleh teken borok sorangan dulur para pemuda nama aya kalana geus aramungeun ngaji. Masya Allah narongkrong di nagang nyerepeng gitar yang lain panatikah yang teh apal waktu atuh di mateling waktu sareupna gerak barek maju ka magrib narongkrong itu uyahan teh eling kana waktu akina ka masjid gitaran di nagang pararantesnya arah kiai tungtuna teh sulit emal akina keur wiridan cek akina la ilaha illallah kata ijuna di nagang jeng gonjreng la ilaha incuna begitu guys jeng gonjreng akhirnya begitu tarik la ilaha incuna mung eleh ruksak zaman ayeuna teh cepon nah cepon behaya dijujuk cici tatang ahungkos ruksak ana peradaban teh mata para pemuda mau tidak mau harus berakhlak terlebih enak pergaulan geus merajalela naudzu mudah-mudahan sing salamet amin. Ayeuna narkoba geus di kota geus di kampung geus masuk ka desa-desa makana baheula disebutna narkotik sabab saeutik ayeuna mah narkoba loba teu katahan sing salamet cenah amin ya robbal. Terlebih ieu budak pamuda teh muslimin tak keur kolot-kolotna lasoknya adulang paksa budak mungpang-mungpung laleutik naruh kene ka kolot aya kalana budak geus gede mah kalah nangtang ku kamampuanana ditipkeun ka pangajian sabab sebagai tongkat engke jang tongkat nalika urang geus di usia tua. Wahai masyarakat Cibangun, tidak sadarkah kita nanti kelak akan mengalami masa tua sekalipun Allah kasih kesempatan panjang umur.
Jangankan setelah kita meninggal, najan panjang umur ge dibere kolot mas ya urang teh pan beuki ripu beuki lalung sesa nu bakal nulungan lamun lain anak nu balalagur. Leres teh. Lihat bagaimana sindiran Allah dina Al-Qur'an. Sangkan orang tua ulah lenggang kanggung ngerasa jongjon budak diantepkeun tanpa didikan agama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man nu'ammiru nunakisu bil khalqi fala yaqilun. Mun rek alo-alo kabeanana tu ngeras rempak kadengeuna ngeunaheun. Ngarep munggu sore di itu bari tu henteu Pak ini. Ieu rencangan Haji Mumin kori internasional bala diawipani bebarengan lamun teh aya mah pindah ka negara kasih. Kabukur sok kabeh sasarangan. Nah eta we bala keur pertama jadi internasional euy di negeri Iran. Memongkeun rekamanna jita cenah urang labelah haplah juara kahiji. Cik eta nempo rekaman nu aslina di timur tengah mah aya leuwih ngajawab Quran teh adat teh pangsa. Hikmatna bi akar begitu beres maca Quran teh takbir Allah tayyib khair Allah atuh orang di motor gitu ge minimal jeung HTW tuh Allah gitu di mah bahasa ware jabanyang saya ayo tadi gigir balik gagal ayo dikorokang bari jaraja bari barang kaya anyong memang ya sakit itu sing dini satu orang tadi mana ngupingkeun ayat Al-Qur'an adab-adabana papat kulapan Harap penging berkah nugraha ti Gusti haroyong barade cok teh sing dina sadayana 1 2 3 kela nu bergeker maca heula ieu teh ye ai tadi hese aing mah can dibaca rek maca deh wa man nu'ammiru nankizu bil khalqi fala yanqilun. Ditambahkannya umur kepada manusia, sesungguhnya Allah kembalikan kepada masa penciptaannya. Tong dialogna tuh cek bahasa Indonesia tamalin Quran aing tadi hararese hari ayeuna Indonesia we dialohan cicing mau dilagamkeun bisa dialohan ini. Ditambahkannya umur kepada manusia, Allah kembalikan kepada masa penciptaannya. Beuki kolote beuki balik ka orok muslimin. Leres teu? Geus pupus yang mental mah beuki kolote asa beuki bubudakeun. Leres gitu? Beuki kolote kalah Gusti beuki belikan. Teu kaopan. Layak ahayang sok hoyong pokorolo. Adi gunggulkeun teh kalah ceuri geus kolot. Kade-kade sing hade pamuda euy naon sababna kolot kawas kitu supaya Allah ngebrehkeun ka araranjeun yen anjeun bala keur leutik teh kawas kitu ka kolot. Ai sakalian malam Sabtu datang jamaah di palian kota nu kaetang beunghar boga perusahaan. Mau dibejana perusahaan bisa apaleun aing urang deui cuma ngomongkeun batur. Biasana teh ngajina teh jeung ibuna jeung mi haji. Mobil nanti gonta ganti, belum nubungan saban pengajian geus alfat, kemudian geus make pajero aja teh Kang Haji, kamana si mi, nu sok biasa ngiring teh nya mi haji teh. Ai kokna abang nubeungan sama nekang sukses teh. Nah, aing ngajeng-ngajeng lieur si mi mah cenah. Nah, aja teh lieur ku indung. Ngomong wae cenah geus kolot teh. Hayang teh repe geus kolot mah kadar hayang umroh cenah da repe ge kurang dikamakakeun najan 3 kali ge kurang kongkos anu ngomong kok ditu ka dieu rewel jadi urang kalah pusing hoream da teu dibawa ngaji aing lieur teh mobil ngomong wae ai Kang Haji ieu Kang Haji cete si mi ngereuwih ka Kang Haji teh lain hayang ngariweuh-riweuhkeun teuing anak palang siang Allah teh ngelingan tah Kang Haji teh kawas kitu baheula ka Inung leres teu Inung mengerwih ke anak, maaf lihat-lihat situasi. Kelanan Inung kudu ngerwih komo jeung barang penta bari kaayaan anak geripu kaayaan teu mampu. Nah ari urang keur leutik teh eling urang keur leutik keneh. Aya kalana geus teu ningali situasi ngerwih ka Inung, manya jam 12 penting hayang balon. Pernah urang keur leutik. Lihat bagaimana Inung sabarna kanu jadi anak, pernah mutuskeun harapan nu jadi anak. Sugan Inung ngomong kieu, Aisyah teh eling waya hayang balon. Kumaha ceuk indungna atuh ujang kasep neng geulis apanan tukang balonna ge bobo yakin
Mau malah naik tukang balon yang balona. Abtu ayeuna mah dipepene ku Inung anak jangan sampai putus harapan. Nepi ka bobo nah kan jadi budak udang sare ngereuwih kene deui wae eta budak ka Inung. Mamana balon teh nya yuk atuh urang tibak lah. Sugan Inung purang mungkin sia ku ngereuwih ti beuting kene henteu Inung teh. Leres teh. Leres teh. Hebatna Inung ka anak. Eta budak geus dimanian geus naon dibawa ke tempat acara da juga tukang balon. Eta geus hareupeun tukang balon ngomong keneh wae ngereuwih. Ma balon mah Inung suka ngomong kieu kadeuleu ku sia. Gitu. Nuhun, asep geulis tinggal aya tukang balon hayu urang meser hayu geus urang jajak mah. Nah, hari urang ngadenge Inung ngereuwih sakedempet jadi pusing muslimin. Leres teh. Budak sok teuleus da pangkat pemuda-pemudi kawas kieu. Teu goblok dititaku Inung karek sakali dua kali ke ngomong teh kieu. Mama abi deui. Tayang seri teu heula aing mah. Aya teh kitu. Neng satemanya Inung kudu ditak ka tetangga. Kasihan ka budakna. Heula atuh. Jeung hari Inung balap pernah ngomong kitu, "Oi pemuda ka budak." Budak ngarerewe naon tetang ngareuwih ceurik sugan Inung cuman mak deui sia mah ngariweuhkeun. Pernah kitu. Budak lewe ngeriwi nepi ka yang nyusu cek Inung teh susu mah deui aing jangan itu kan pernah gitu. Nah ari urang ka Inung mama abi deui aya nu kitu aya loba teh geus muaraman mah goreng hate teh kitu teh insya tah Inung teh dimaklum bakal balik mentana teh sapertikeun budak malah Quran teh ngabobodo lain wungkul mentana sia kolot engke beuki kolot teh engke bakal sarua jeung dohirna. Ayo bedakeun hareupeun pamuda teh ngarah bisa mengerti. Baheula keur budak diajar lempang di papayang malum tacan tiasa mapa nada geus kolot ge nungtut sagala karasa rematik asam urat jeung sajabana tungtungna lempang na papareolan sing keur diajar. Ping sareureuh teh doakeun sing calagur Inung mana leres teh. Nalika orang tua anu geus sepuh para manula disebut manula teh meureun manusia langka pada batu geus areueuh. Para sepuh Gusti nyalika nyaling peuting leuk ragap tayah hayang kacai bingung nita kasarincuna kerek nyegrek wae. Tungtung eta kolot hayang kacai mapai-mapai temo ku sorangan sikeun keur diajar leumpang percis budak. Masyaallah. Leres teh. Baheula keur budak dihuapan sabab can tiasa tuang nyalira nada geus kolot ge nungtut anu struk ringan tertarik urat sarafna teu tiasa tuang nyalira kudu dihuapan leuheung orok lentur keneh urat sarafna kanya dipaksakeun senok geus kolot mah heuras jebeng boro-boro ku senok ku sedotan ge pahe wae ngacai gade leres teu malah baheula keur budak diomehan geus kolot ke nungtut nepi ka setruk ngajoprak dina kasur salamar geus teu bisa ka mana-mana sagala diwaslap sagala diomehan sanes kanten didinya leres teu percis budak beuki kolot teh deudeuh teuing baheula keur budak hirupna daya wawasan malum can dipaparin ku pangeran nada geus kolot ke jelema can maot tuntuna teuing kamararana Gusti disebut ompong mah bisi kasinggung hidupna tanpa gigi motor teu make gigi alus metik da jelema mah teu make gigi ngadar lencah hiji muter teh tamat-tamat doakeun secalakeun doakeun insya percis kolot juga budak percis. Siapa yang akan kemudian melayani orang tua lamun budak anu paham karena bab perjuangan orang tua leres teu? Sarua kolot jeung orok sarua? Sadaqallahul azim. Ayat mah moal bohong. Ngan aya bedana hiji ti abi eta mengaji matan ka orang dieu. Hiji bedana orok jeung kolot. Sabiji cenah? Ti abi eta nya ngaji matan ka orang dieu. Orok mah loba nu resepeun. Coba kalau baru keheuleuh ini urang mikir sulah tah sia urang mah ngobrol teh kieu orok mah loba nu resepeun kolot mah teu pati loba nu resepeun geus ngaran teh kasinggung teuing da bukti aja hampura atuh
sok kaorok mah boro-boro nu deukeut nu jauh ge narepungan malah budak di kamar kene can dibawa ka ruang tamu geus teu kuat hayang pangijeng orok disusul ka kamarna dicecepanapeun punukna alhamdulillah nari ka kolot boro-boro nu jauh nu deukeut wae anak incuna buriak kajarauhan da sedikit tahan jujur sia leres teu mata tong geger lamun budak keur lalempang dialajar nu nyambut sakeluarga mang bibi parbut katut lanjut jeung adina banyak padieu ya ngan lamun kolot teh jajarengkeun lempang jajarengkeun pada ngajauhan aing sieun dititah nongtun ulah kitu urang mah ulah kitu sabut awas nempok orok nempok ongot we pan dicepuran sarua leres teu sok rasakeun kaorok mah boro-boro nu wawuh nu teu wawuh ge ngawawuh karep malah aya ibu-ibu kabita kululucuna ngabelaan boboloneun api-api nanya umurna sabaraha sia eta urang kali teh 4 sasi upay kan atuh meuni lucu meuni hanyi kuresep ka orok leres teh aya teh ka kolot sugan ini keur moyan ke isuk-isuk eueuh ieu meuni lucu saudara tahun iya pedangdi belum jadi kepret ia dibajakan dengan sadar barudak siapa yang akan menghargai orang tua di saat dalam keadaan keterpurukan usia kecuali anak-anak yang tahu diri insya hai para pemuda para pemudi ada kalanya kalian menjadi anak status di masa kecil tapi sudah dewasa kalian menjadi musuh bagi orang tua inna min ajwajikum auladikum atuwalakum fadruhum lamun teboga akhlak budak cilaka urang memeh balik ke akhirat muslimin wahai para sahabat di dunia wae budak geus bakal nganyerikeun ka orang tua terlebih di akhirat bakal ngadakwah naudzubillah teu make alak masih siap-siap kasiksa kaboga budak malah fitrana orang tua terhadap anak pek rasakeun ngarah orang dia daek memahami muslimin pentingna bab agama keur para pemuda-pemudi ada kalanya maaf-maaf di saat orang tua kaya raya anak dengan sendirinya laksana raja menikmati fasilitas kekayaan orang tua tanpa dibatasi laras gitu inung bapak beunghar anak kabawa beunghar tapi anak beunghar belum tentu sia kolotna kabawa beunghar bahkan aya kolot nu dihinakeun ku kabeungharan anak leres gitu bageula maaf inung bapak meuli kendaraan anak milu make bahkan jeung ngomeanana tah kolot mah demi anak nah ari anak bisa usaha saeutik ku kamieu butut boro-boro dibikeun ka kolot hayang ka puskesmas sempet-sempetna alasan diangge mah motorna masya Allah leres gitu bageula rezeki dititipkeun ka orang tua tanpa meminta seorang anak geus dibikeun memeh usumna komo anu masangkeun keluar kota komo anu kos komo nu sakola dititipkeun ieu anco-ancang bulanan ieu jang buku sanes kanten tanpa meminta nah giliran anak nu beunghar kolot kapareng maaf kayaan madorot teu gaduh rezeki ceuk sirikna mah ku namprak kolot teh kawas jajalu kanu jadi anak masyaallah sakalian indung ngareuwih nyingki ka kota hayang nepungan pedah kadenge beja budak sukses usaha eta ge pedah kasus di kal lemurna era-era karep ujang mate jauh-jauh ka kota teh hayang nepungan jadi anak sugan aya bong-bolong jalan ti pangeran sarengat tu jadi anak yeuh pan apal maneh ujang cuugan dapur imah teh eta teh tanah batur ayeuna teh ujang dipager ku tatangga teh minta di duitan 3 juta ka emah ari emah duit di mana atau mun bisa mah nyelang we heula ujang bahasana nyelang ka anak lain menta kolot wiwaha bisi anak kasinggung nyelang we heula sugan aya milik emah kahareup pigentosan sugan cing sok kumaha bahasa anak bro harita teu kareuwih heula mama geus aya kariweuh teh ya nyalalah balik we kayak dikirim gampang tuh orang tua ada kalanya makin terpuruk ku anak ketuka akhlak. Ini hira repeh ge salah abi ngobrol. Sisinya agak kolot. Baheula malum rumah tangga teh can usum kabe
malah sistem baheula mah boga budak teh tunji sataun hiji mata kong geger budak teh laloba ngelek ngegel dibawa ka mamana nu nangkel dipangkul diako dibawa nyeuseut sanes kantena tapi liuk indung kanu jadi anak najan budak 7 kalayanan ku indung saurang bari kahyangna beda-beda nu ieu hoyong ngeraksukan beres ibak nu ieu hoyong pangamongan cocokan nu ieu mental jajan nu ieu hoyong diuapan nu ieu hoyong diusapan kayan teu sehat kabeh budak 7 kalayanan ku indung saurang. Tapi di saat budak nu 7 geus sukses marisa boga perusahaan masing-masing indung saurang teu kaurus ku budak 7 silih teu meuleuhkeun adi jeung lanceuk nu jadi adina pangkat awewe katalian izin ku jadi salaki ngereuwih ka lanceukna aa ku si mah yang ka dokter karunya karaos eungap tapi bingung ku salaki teu ngijinan cek lanceuk sia ai saunana ka aing ku sia we ku salaki sia. Siapa yang akan mengerti perjuangan orang tua kecuali anak-anak yang tahu diri? Insya aya kalana maaf laleutik keneh mah ka urang teh mikolot nah naon teh kumaha emak kumaha bapak kumaha mama kumaha bapak we kumaha bapak malah inung eueuh sakedeung ge maaf ngabelaan disasamat mah kemana tuh mah inung teh dibutuhkeun tapi geus sukses geus dewasa aya kana geus lain kumaha emak inung sakedeung rek ngilingan ge langsung nong tateup mah tong pipilun mah mau apa masalahna cicing mah apal ujang masalah cicing nu baheula sasamat mah ka mana mah sakalian keur lilir keur ngalinur ge mah ka mana inget ka kolot nu sukses boga imah mewah sorangan mah inung datang teh semukung kadatangan aing usianya dulu pamajikan kolot sia datang tuh radieu kolot sia geus datang ka dieu teh abi omongkeun aing pusing geus puguh terapatin namun kue digubuk jeung keler-keler nah apa sia mah pepado meuleuh ilaha illallah ka kolot terus teh aduh kayak gitu mah boga pamuda-pamudi di barengan jeung akhlak muslimin menang hiji waktu pada melan najan batina saeutik pokokna teh kuat ngeunah kana hati jadi indung mah hampura geuning ujang jeung neng mah teu kawas batur mah ngajina teh kuat ratusan juta abi mah ukur menang ratusan ribu ge teh ladang capek tapi da sanaon saeutik ge hoyong we pangpayuna gajian pertama mah katuang heula kumaha eta indung kumaha pokna nyai Kang Resya boga pikiran kitu yeuh pek we jang maneh juk tabungkeun mun aya mah teh hayang namahan malah mangan heula mah ku doa we sing beuki maju usahana ai budak nu alus mah leres teh budak pareng jadi dokter pok-pokanana kumaha dibareng alak mun aya pamuda-pamudi teh sukses mah kelanan abi kudu ngurus pasien bari teu dulur teu baraya meme batur mah bisi mah aya karaos naon-naon omat ulah ngantep harap karasa sakit saya itu asa tikeun sok laporan ujang rek mentingkeun ka direk ngadatangan emak ulah sampai makayan sakit jadi insinyur jadi arsitek mah kenaon abi ngabangun perum ngabangun bangunan hotel-hotel mewah sementara inung teu kabungakeun sok atuh mah hoyong ada mah bumi di mana sok ujang pangdamalkeun boga kolot boga pemuda jadi travel umroh atau lebih orang negeri mah memeh ngingkikeun batur sok atuh mah heula urang umroh heuna kana hate kolot leres teh eta ibu budak geus pika sabeuleun Gusti ayeuna mah apa boro-boro geus sarung saya budak leutik kana geus pika sabeuleun nu karaja lah asina aja mah tapi mah Gusti nu geus talung teh kumaha babah heula mah budak teh kieu teuing awa beja baheula pemuda euy pamudi aya budak tapi luas ngomong jeung kolot pahareup-hareup beungeut kieu. Tungkul zaman abdi mah Gusti kelas 1 SMP teh aya ajri sieun ku kolot. Ayeuna mah motor molik-molik jeung ngacacang deui. Asa leuwih pinter ti kolot nanya euy. Inung bapana ngomong sakata budak nasa kaset terleng mama tuh kaul mah tuh tinggali babaturan mah makam seupay dorakas ya teh kakolot bener kalau lagi selian budak aja nama kurang-kurang mata tinggikan jadi masih balager ngapain amin bala mah tunggu jeung eta budak bala pangarsa ajengan muncan di titah ini mah ku kolot tarawaka ini mun keur usia teh sadar adab beres kolot tembelnya mah patahan mupuaskeun yang teh mata kolot baheula mah calalager da dilabiaskeun ka budaknya reka aya nu loba kolot stroke jantung teh budakna teu narima atuh waktu bayangkeun kolot mah patahan kena budak geus ngaleos gebulkeun pantok
Ari kolot nama pataan saha atuh berapa yang geus sekali. Oh, urang teh mun kolotnya kan sok mak nampi baheula mah Gusti budak teh. Boro-boro bala mah da jeung anehnya khusus we sing kepa ka pemuda di dieu baheula malah leutik keneh ge baheula mah budak teh boga peka jadi boga kasieun ku kolot teh. Jadi mun boga saha teh atuh boro-boro masalah serius main bola di buruan di Tegalang kaburitan kudu ada dah teh teungeuna kitu walah aing euy poho waktu gawat aing balik ka imah mah gawat sadar diri geus nyieun kasalahan bari ukur pangaresep da balik teh teu luas ka hareupeun imah sieun ku kolot ngalangan ka jalan tukang terus lumbut aing pek lawang pantok da teh kolot geus kieu eta da geus kitu budak euy sadar geus we leungeun borogodeun beung teu-teukeun teh nyaanan papunten Pak eta kolot ka budak baheula tara make hadis tara make tausiah malah budak teh ngarti mana nu dipikara sepu kolot mana teu dipikara sepu kolot atuh karek nempo halisna nyingsat we menjadi bapa da sieun budak teh bapak aing teu suka ya da eta nitah ngaji baheula bikeur ahli sugan make dalil make kieu kawas ayeuna geuning urang teh ngelak-lak kasar neng sia teh nya ieu ka diri sorangan da manu nyaah ka diri sorangan wati maneh sorangan ngomong kudu ngadoakeun ngomong kudu ngalahirkeun haeuh mah teh ngahargaan pak mah teh berat ngajuru ngalahirkeun maneh teh eta pokna teh simpel atuh bohongan sama bet ngajurukeun abdi itu sok baheula mah eta kolot nepi ka Gusti melak canggeng sepuh kada mah ngobrol teh kieu ngaji budak baheula ngarti ka hayang kolot saking kusieun kaburu bendung senal sarung digiwing digubuk dipake teh di tengah jalan sieun kaburu ngamek jadi teu bertele-tele atuh da budak ayeuna mah sial eta pleya-pleya pikeus beuleun di ku kolot teh jangan tuh nya mah kela ongko nya tapi kela ya deui apa nya tuh make sakedap deui haeuh we ieu kitahna kitu mah baheula mah karek ngaji sieun kolot kaburu ngamuk masya Allah halah teka naekan abdi ge mah apa kacenting cek batur cek budak ajengan teuing kumaha geus mah beureun kolotna beda baheula mah halus euy hatena bahasana budakna beda jeung budak ayeuna sok pratekeun ka urang dieu budak baru segera dek karaos ge meleutik eta leutik kita tetangga sok kolot ngaji ieu ngaji biasa-biasa atuh mah meuni popolotot ayo nu rada alus ngajauh teh tiga sebeleun ketika bote ujang ngaji sia sok agama 2000 sok gitu mana mah ngaji teh minta ongkos yang saha ngaji teh atuh da jeung mana le jeung kolot tuh ieu teh lamun teu make siasat pandangan agama, didikan agama rek kumaha engke lalampan orang tuana balik ke akhirat. Di dunia wae budak maaf bakal jadi musuh. Lihat di pemberitaan, anak membunuh orang tua, anak menyeret orang tua ke pengadilan sampai ke kolotna di penjara. Kudu jadi anak sorangan diajukeun anak naudzu boro-boro di akhirat tafsiran ayat inna min azwajikum auladikum adwa lakum padaruhum teh berarti teh hitungna mah akhirat eta teh di saat budak bagaimana dakwah kalau jadi orang tua sabab budak lepas dari didikan agama ayeuna mah di dunia keneh ge budak teh geus jadi musuh ke orang tuana naudzu tah muslimin abdi nitipkeun ka orang deka para pamuda-pamudi hiji we ngaji matan teh sugan jadi motivasi jujur we ajengan sugan didoakeun ngobrol ka ajengan teh abi mah nepi ka ayeuna we lah da abi mah ibadah nepi ka istiqomah ikhlas mah can bisa nepi ka ayeuna nganaon motivasina abi nepi ka daek ngawuruk nyin pasantren daek maksakeun tahajud inget ka indung bapa urang mah sok rasakeun ku para pamuda ku para pamudi di dieu na teu sadar bagaimana orang tua baheula loba kaalpaan bab agama gara-gara ngurus urang ka alam dunia sampai maaf nu jadi indung nu jadi bapa teu tulus tahajud gara-gara kudu geyong ngaming urang nalika keur orok pilih genti lapur bab tahajud bab akhirat gara-gara ngurus urang tengah peuting nyaring leres teu indung geus saged rek ngingkik ngaji para pemuda
urang keur dipangku keur orok ngompolan kana raksukanana nepi ka balik deui inung ka imah ganti setelan dituluykeun ngasuh kanu jadi anak demi anak ceurik nepi ka lapur bab ngaji pahalana. Bahkan di bulan Ramadan nepi ka aya nu jadi inung luas teu puasa peda ceuk pikih menang anu keur hamil teu meunang teu puasa najan wajib qada demi anak dikasihkeun parentah Allah. Aing mau panjang umur di kodoan ayeuna mah anak hayang katulungan ngabelaan inung teu puasa demi anak. Hiji waktu katoler-toler malum seiring waktu berjalan gara-gara jadi anak inung mamawa kodo balik ke akhirat naudzubillah sok kapakuran ku aranjeun. Mata lamun orang tua budakna baradegong termasuk para pamuda-pamudi di dieu nepi ka teu bisa ibadah peka demi Allah anjeun geus nyilakakeun orang tua 2 kali. Hiji baheula inung bapa hancur bab ibadah gara-gara ngurus anjeun ti leutik ayeuna anjeun ka doraka mere fitnah ka orang tua kelak di akhirat 2 kali nganyerikeunana. Ari kitu mah urang maksakeun ibadah najan urang can kapikiran surga najan urang can ka tepi bab mardotilah. Ya Allah muga-muga we singa gantian kaalpaan pun biang baheula pun biang teu kaburu ngaji gara-gara ngurus abdi ayeuna we abdi bade ngaji mudah-mudahan pahalana sing dugi ka pun biang palahum ajrun ghairu mamnun. Baheula ya Allah pun bapa pun biang teu sempet tahajud ngurus abdi ngeyong ngaming saban peuting abdi we ayeuna marek tahajud ikhlas mah pimanaeun abdi teh malah kapaksa tahajud teh tapi keun da etang-etang diajar dugikeun we pahalana mah kapun biang kapun bapa insya Allah. Terakhir ngajimatan ke para pemuda tinggal dina perlombaan tahfidz Quran Ramadan kamari bagaimana seorang anak kecil dalam keadaan disabilitasnya tunanetra atau baheula mah teu tiasa ninggal nganakeun Quran braille ukur dirampak nepi ka nalar Quran budak leutik keneh manya urang nu molotot kieu bari geus dewasa awak jagjag rek beak dipake ngoprek HP apanan urang teh lain wabil HP imaman sia teh wabil Qur'ani imaman rek kumaha kenu jadi pedoman balik ka akhirat nepi ka maaf eta budak nalar Qur'an leutik keneh Gusti ai ditanya teh eta ku penilaina na kenapa baca menghafal Quran sakitu kayan teu katinggal jawabanna teh polos eta budak pengen ngebahagiain umi di akhirat da indungna teh geus maot hoyong makekeun mahkota buat umi. Masya Allah budak leutik kaayaan teu ninggal kapikiran hayang ngabungahkeun kolot di akhirat. Nah ari urang maaf lain singana keur ngejebrog kieu kolot aya keneh kalah dinyenyeri rek kumaha urang ieu ngabales bakti jadi orang tua. Tah tanpa niat menggurui sami abdi ngalaman labil di masa muda tangkos gogoda makin kiat arewas setan di mata Rasul negeskeun sing saha aya pemuda nyampel hatena kana masjid begitu dibeli benar dina beuki dan ibadah eta teh jauh lebih ditilai wallah luar biasa ketimbang orang tua. Naon sababna gogoda nu beda tah titip we wayahna sing bisa maraksakeun ibadah syukur-syukur berakhlakul karimah atuh henteu ge ulah sok nganyerikeun tingkah kolot ye abdi nitip daur Rasul biru apa tabugum abnaukum anjeun kudu gawe hade kanu jadi indung bapa ngarah kagantian ku anak gawe hade ka anjeun kanu jadi kolotna mata kapi ngawasiatannya ka barudak ka para pamuda ka pamudi hoyong parang mun parang panjang umur tuluy urang rumah tangga boga budak anu soleh budak soleha sok didik tah ti ayeuna kurang ke ajengan pan kawin ge acan abi teh ulah bobogohan dicarek ku ajengan tadi abi teh kudu belajar abi rek ngadidik naon geus sia teh gawe hade ka indung bapa tah nalika urang gawe hade ka indung bapa hakikatna mah urang teh keur nyengcelengan ti budakeun nu bakal gawe hade ka urang keur jadi kolotna Rasul nyampeukeun mata pek rasakeun urang mah ngajimatan ka orang dieu bisi teka harti ku hadis mah sok lawan ku anjeun orang tua sampai kat neteskeun air mata pe ku anjeun hinakeun orang tua ngan tong katohian teu kudu ngadagoan akhirat di dunia si aku budak sorangan bakal dihinakeun di dunia aku budak bakal dinyerikeun laksana urang baheula nyerikeun kalau jadi orang tua makana titip urang sing maos urang sing perhatian ulah nepi ka nyerikeun orang tua terlebih geus eueuh mah anger leungit teu baheula urang jujur ai kudu naon atuh blak-blakan buka bener malu hareupeun pamuda
kemudian ditudung sharing we mah ngalawan ka kolot urang pasantren saudara kedua yang ngelawan mereka mau ayam jadi budak patur kalau dicarekan abi carekan deui di papatahan keur mah kolot inung bapak teh Gusti rewelna teh asal leuwih ti kolot patur rasana mah nah sepuh euy geus maot mah urang teh leungit teh nya Allah komoy usuman lebaran batur abreng-abrengan rek sungkem ka kolot hari aing sungkem ka mana inung bapak geus dikubur aing paling nyepeng padung kuburan batu nisan bati sono ka kolot bari geus mah bisa disun ukur didoakeun aing baheula kadung ka kolot teh ngalawan geus mah geus udikeun kalah leungiteun urang teh termasuk titip ka para pemuda ayeuna urang rasa maneh euheul nempo inung capek ya omongan ku kolot waduh geus kieu mamadak nu sok rada bisa mawa ceurik aing keur tobat teh heueuh ingin ka kolot ya Allah aing mun ku kolot baheula diantep hirup teuing rek jadi naon lamun baheula aing nalika cu salat digebuk ku figura baheula digebuk nanti ku figura saking ku keheul kolot eta heueuh geus pemuda teu salat figura keur napal eta jeung fotonan tembok dicopot dirangket da kana suku nepi ka bubuk eta foto jeung kacana pupus nepi ka jadi ngahiji figurana tah baheula mah teh nyeri ku kolot dikitukeun lain unggul nyeri usuku nyeri jeung hate-hatena aing kolot tega ka aing nepi ka kabur aing mang teh ngabebenyokeun siana teh beureun ngajajakeun ka kolot ayeuna mah eta kenangan terindah ya Allah aing lamun teu dibeungeul baheula ku figuran apalna tembok piheung aing daek salat nepi ka kiwari leuheung di dunya aya keneh ajeng anu bisa mapatahan lamun baheula ku kolot teu diteungeul gara-gara urusan tinggal salat pantas aing disiksa di neraka mun teh mah parang naledang tu salat tah kakarawe rai-rayan tah binitip memeh kaduhung memeh usum geus mah urang bakal leungiteun tanpa niat menggurui sisi lain urang mengakui menghargai menerima tangtos para pemuda-pamudi gaduh keinginan punya masana sendiri tapi titip ulah nepi ka melampaui batas sabab urang bagaimanapun diikat ku koridor agama sebagai bentuk kealpaan tausiah boleh jadi daya manfaatna kecuali orang mengakui karena setiap kesalahan penyesalan gura-giru kurang diebrekeun memeh balik ke akhirat geus di akhirat mawayas tarihuna piharobana akhrijna leweh teh jadi artina penyesalan moal matak ditilai ku Allah mahlah ku Allah disungkrupkeun wa malid dzalimin geus eueuh deui sia nunulungan ka maneh ladang kadoliman di dunia tapi lamun di dunia urang bisa kene tobat minta hampura tina setiap kesalahan setiap tetesan air mata maka jadi qatru dumu'i min khasyatillah jadi pemadam api neraka insyaallah puasa gitu khususnya para pemuda para pemudi murang kali umumna maka sadayana urang istighfar ka Allah henteu ge urang rasa kutu istighfar urang pamentakeun hampura orang tua nu araya keneh terlebih nu eueuh dikieuna tangtos kadaragoan doa ti urang menjadi biang menjadi palaputrana faghfir lana dzunubana ya Allah astagfirullahaladzim sareng sadayana astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim innallaha ghafurur rahim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Belahanan orang muasabah istighfaran diri sorangan
sakalin hati orang teu mampu husu urang bantuan ku anggota badan urang tungkulkeun mastaka urang putuskeun hubungan jeung makhluk memeh putus ku jalan maot dina waktuna geus eueuh deui bahasa kecuali sadar diri bakal balik nyorangan eueuh deui nu bakal maturan sakumaha beratna urang ku babaturan iwaki amal ibadah nu dipilampah ku urang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullah. Hasibu angpusakum qabla an tuhasabu. Sing hoyong urang ngahisab ngitung-ngitung setiap amal khususna bab dosa perdosaan memeh diitung ku Allah dina waktosna. Daya hartosna dulur nalika geus diitung ku Allah mah iwati urang kudu nanggung jawab kana setiap kasalahan nu dipilampah ku urang di dunya. Gura-giru mumpang-mumpang aya kesempatan Akbilana dunubana ya Allah. Ulah rasa maneh urang jongjon poho kana maut sabab malakal maut Muhammad poho kana janjina. Mun teh mah parang urang aya kesempatan ngariung beuting ayeuna. Boleh jadi ieu terakhir. Isuk pagi teh urang bakal paturai tineng jeung bala bahkan jeung keluarga sabab urang geus waktuna kudu balik ka Allah. Mun teh mah tadi memeh ngingki ka pangajian urang aya kesempatan ngariung jeung keluarga ngareret lucu nu jadi anak nu jadi incu suntangan menta dipangdoakeun nalika urang rek ngingki ngaji buat minggu terakhir besok pagi teh urang bakal ninggalkeun anak-anak urang atana bisa balikna anak nu bakal ninggalkeun urang piheula ka jenting urang can siap ditinggalkeun. Mun teh mah ayeuna urang aya kesempatan mariung dina pangajian boleh jadi ieu pengajian terakhir nalika urang hoyong nyimpen amal hade teu balik ka akhirat. Faqbilana dunubana ya Allah, hapunten hapi sadaya ya Allah. Rabbi pilih wali walidaya pas emut ya Allah kapun biang kapun bapa palang siang geus eueuh dikeun kaya dina siksa kubur ya Allah. Paranjeunna harita teu boleh ngadoakeun abdi siang wengi kari-kari abdi jadi budak teu ngadoakeun sawaktu-waktu acan. Hapunten biang rama ya Allah. Hapunten khusus ka para pemuda. Ulah rasa maneh urang ngalawan kana jadi indung bapa. Dina waktuna urang bakal leungit nalika kolot geus eueuh dikeun. Anggur si bisi teu kapanggih di sakola najan di universitas perjuangan jadi indung bapa. Meret kehidupan fitnah manusia maranu jadi indung ngalahirkeun jadi anak. Ngajerit maratan langit, oceak maratan jagat, nahan kanyeri ngalahirkeun urang baheula kalah dunya. Baloboran ku gede, kanyeri teu dirasa. Sok komo nalika berlahir urang ka alam dunya seolah-olah leungit nyeri harita kagantian ku budak bunga ka alam dunya. Jadi inung beah karep awakna nepi ka geus asa semplak dipake ngangais urang. Sumawona bapa. Lehet kesang pada kesang lemut yang menapa kajang urang jadi anakna. Sawaktu kolot ngorbankeun ka era unyam-inyem ka tatangga. Sangkan urang boga jang jajan ka jenting kolot nu dihina. Tapi naon kurang dipikeun kana jadi indung bapa. Lisan urang toleh ngaraheutkeun kana hati jadi indung bapa. Laku lampah urang toleh ngaraheutkeun kana hati jadi kolot. Tapi kaki wari urang disakolahkeun dipasantrenkeun lain je beuki adab kalah beuki ngabodokeun kolot ku ilmu nu aya. Hirup marasa pinter. Ya Rob, hapunten biang rama ya Allah. Rumaos abdi tacan biasa ngabalas jasa kasayanana. Robbi rahamu maka marobayani sadaya. Bingahkeun araranjeunna ya Allah. Sakumaha ranjeunna tos ngarorot ngabingahkeun abdi teu ahli dugi ka dewasana ya Allah. Salamatkeun para pemuda di tempat ya Allah. Nyage aya keneh nu masih salah abdi yakin aranjeunna salah lain ladang cita-citana. Abdi yakin aranjeunna salah lain ladang doa nu jadi indung bapana. Tapi dasar Allah can dituduhkeun kana jalan saena. Allah yahdina ila sabilil haq ya Allah. Tuduhkeun kana jalan anu saena ya Allah. Bukakeun jalan kasuksesan sangkan bisa ngabanggakeun jadi indung bapana. Sok komo kaumuran kasuksesanana sangkan budak bisa mikun kasuksesan kana jadi kolotna. Karasa manfaat kasuksesan jadi anakna.
Salamatkan masyarakat di lemur ya Allah. Hadirin kesempatan berbagai masyarakat kalangan gaduh permasalahan sewang-sewangan terbatas abdi ya Allah ngadugikeun setiap pamaksada. Allah ma'uninga ya Rabbi ya mujibah da'wat. Hadir ya Allah dina kesempatan dulu nulungin jalan mayunan jalan urusan perekonomian di saat ieu ragap tanya ngaret batur paripawasta segala ayah segala nyampak sawaktos lisan sok ngabebenyokeun karep sabar daya ari doa kismatilah urang kudu ridona bagian ti Allah tapi hate teh kapalingan ya Allah sok aya wae unek-unek nahan nasiban beda jeung batur. Hadir ya Allah dina kesempatan dulu nu katitipan ujian kalangkungan panyawat rasa sakit anu karasa ku aranjeunna sawaktos abdi sok api-api sabar sok moal hareupeun jadi anak-anak ditanya ge sok api-api teh karasa nyeri mamah teu naon mak mah sehat mamah teu ngarasakeun naon-naon sangkan budak teu ngilu mikiran padahal kasakitna teu karasana ya Allah dibungkem sangkan anak apa hate masuk rajin ngarasullah ya Allah kunaon atuh penyakit teh cager-cager. Hadir ya Allah dina kesempatan dulur-dulur leungiteun jalan mayunan jalan kahirupanana terlebih nu ngadidik anak dina permasalahan kewajiban Malieu budak batur cek cirikna teh kudu dititah kana hate ge ujug-ujug milampah budak abdi mah ya Allah aya kalana sulit dituduh-tuduh samalikeus mineng ngerakeun abdi nu jadi kolotna paribasa cek masyarakat teh urang jadi kolot anu teu berguna teu bisa ngurus jadi anak parada kumaha atuh ya Allah anak ge kitu Allah dikeresakeun ngan hate masuk aya ngarasulana atuh anak teh teu kawas budak batur hapunten abdi sadaya ya Allah teu tiasa tumarima kana ketentuan teu sabar kana takdir paparin jalan keluar masing-masingna ya Allah solehkeun pala putrana ya Allah sehatkeun kasakitna ya Allah jembarkeun rezekina ya Allah riungan ieu mugi teu sebatas di dunya hoyong dugi ka akhirat ya Allah faghfir lana dzunubana ya Rabb Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Suhankan ilmu ka Allah Rabbi jin ilman khusus kami para pemuda-pemudi wawabini amanah makmunah wawahab suhunkan rizki ke Allah rizqan wasihan watubalaina taubatan nasuha Allahumma innaka antal azizul kabir wa nadallahu masyafili jamatan wa masyafatan li musari salam wa la yirli kabahum kamalayin tal hadidah li Dawud alaihi salam ya Allah minal khataya azad wa innahu la yantubila binika jalla zana wajika ya rahman rahimin salimna wa muslimin istajib du'ana ya Allah minan khataya mudah-mudahan taya ngaruh itu tempat kecuali setiap langkah dicatat Allah jantan pahala dicatat makfirah dicatatkan mustajab doa dicatatkan jalan sababnya rahmat surga Allah khusus ke para pemuda-pemudi sing dipaparin kakiatan iman Islam ku Allah sing dipaparin persatuan kesatuan anu kuat uhwah Islamiyahna hatur punten tangtos lepat kakirangan kaalpaan moga-moga dina pangapunten sadayana khusus nama pangapunten Allah kangge abdi pribadi umum nama sadayana usikum manam sikitak Allah Allah yahdina ila sabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.